galumping, aduh yang dikuciran iki gelan nu anu kumpata pantat kering namun boleh dipikiran kagegelan si ati kering dunungan kaya tapak-tapakna hoyong teing ngalak puasa liara di wadahan karena kantong dikalikan sanes aki nampik panglamat salira bongan pohon pasini anu kapungkur kunaun terdijadikan ayo ulang kaca dan jalan katapang beser pisin kanggo kintun yang katonggo tak upami kurang depan empat tepang api isin, api isin dabongan urut kabogo acar mane seni yang pada kahuma acai mah ege ninga jinjing kendi acar kense mane nabade karunya lami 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 malehna sokanya nyeri galumping aduh yang dikuciran diikelan ku anu anu tumpakna pantat kering namun boleh dipikiran tak kekelan si hati kening gunungan ke ayah tapak-tapakna hoyong teing ngalah puasa liara di wadahan karena kantong ditalikan lanek hati nanti sang lama salira tungannya bohong pasti ini anu kapung kore punau terdijadikan.